ngait kasa orang bubesa kumaha man kumaha nutur ngalan ari disangka mah disangka daun malela geuning sing hoyeng mah deninga daun aturi disangka mah disangka arek bela sing horeng nganyanyari ari kikin tiran sing horeng ma sing horeng cari yang mayu lewat keluarga besang kapan dipikiran sama alah pabesan kenapa penerima siapa besan tenamina kami aki gaul iya aki utis anu sayang aki utis sing paling iman sayang pabesan dipikir saur anggene kumaha nutur kenan aki utis disangka ma disangka daun malela geuleung sing horeng daun teuri disangka ma